أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah anu maha akbar, nu rahmatna maha jembar, nu maha welas ngaganjar ka jalma nu taat sabar. Bumi langit jeung eusina Allah anu ngadamelna, miara ngurus makhlukna, ngatur hirup jeung rizkina. Sim abdi muji ka Allah, resep jeung izin ku Allah, nadapi tulung ka Allah, ngaharep rahmati Allah. Makhluk Allah pangmulyana, Muhammad jenenganana, Nabi anu pangakhirna, abdi kalebet umatna. Nabi Muhammad utusan Allah anu maha heman, ngawartosan jeung ngajakan umat kana kabagjaan. Abdi resep ka anjeunna, sarta ngantos syafaatna, mugi diangkeun umatna, surga pitempatna.